Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kumaha damang sadaya warga kelas 8? Mugia dina danget ieu urang sadaya di tangtayungan ku Gusti anu Maha Suci. Hideup tangtu kungsi maca novel. Boh dina basa Indonesia atanapi dina basa Sejen. Tah dina sastra Sunda oge loba pisan novel anu bisa dibaca. Jejerna oge rupa-rupa. Bisa aya nu ngaguar kahirupan manusia di zaman bihari, tapi ka aya nu nyaritakeun kahirupan modern di alam kiwari. Novel beda jeung maca carpon. Ari novel mah biasana leuwih antep karasana, sabab anu dipedarna oge leuwih jero. Nah, dina novel Sunda, urang bisa manggihan keayaan kiwari, manusia zaman kiwari, anu geus bisa ngagunakeun hasil teknologi oge. Dina pangajaran ayeuna, hideup seja diajar ngeunaan novel. Anapun hideup sanggeus diajari novel dipiharep mibanda kamampuh maca novel, ngaanalisis novel, nyusun tingkesan carita novel, nyaritakeun deui eusi novel, tur nyusun resensi novel. Ta ayeuna peku hideup tengetan contoh novel dina pintonan ieu. Wilujeng nyakseni. Dalem Boncel karya Ki Umbara bagian kahiji. Di tutugan Gunung Giri awas aya hiji lembur. Lembur leutik sarta nenggang. Henteu gegek ngan 4-5 imah. Boh imah boh pakaranganana bararesih sarta raresik. Eta lembur katelahna kandang wesi. Imah anu sajolan ti jalan, potongan garduh ngupuk, lain panggung make kolong saperti nulian. Anu bogana lain pituin urang dinya, tapi nu bubuara geus lila. Di buruanana eta imah rajeg 5-6 pangelatan manuk titiranna luhur. Tihangna gombong salenjir-lenjir. Dina lebah saung kurungna make papaes nanagaan di alus-alus, make dicet sagala. Di tepas imahna tea oge rantui kurung titiran, aya nu dicet beureum, aya nu di ermas, aya nu didarawisan sarta digantungan tiiran-tiiran mute. Endah pisan, manukna aya puluhna, baleger. Meh unggal isuk waktu hanet poyan, anu bogana sok anekak dina babalean di buruan. Mani dengdek-dengdek bae ngadengikeun manuk anu keur ngarelak di sarada patembalan. Bari ngagigirkeun cikopi lekoh ngebul ngelepus udud. Tampolana mun si pacar keur ngelak mah lat poho kana ngenyot udud. Da eta cenah lebar sieun kaliwat dina lebah leng ketekungna. Bujang-bujangna oge sok nyalampeurkeun marilu nanggap sora manuk ngelak, ngayunkeun karesep dununganana. Da ngalarti mah henteu. Unggal jumaah kaliwon najan aya gawe baku anu perlu oge, bujang nu namina bangsa mah teu kudu nyabak pagawean sejen, da kapetok kana ngamandian manuk. Sabab ngan ki bangsa anu tabah kana ngurus lilinggeran titiiran mah. Aya deui pangaboga eta jalma teh kana kuda. Manehna bogaeun kuda jalu bulu daragem. Gedoganana henteu jauh ti imahna, beulah katuhu yang hareup ngidul. Kacida dipikanyaahna kawantu kuda satria pinayungan bijana mah. Demi nu ngurus eta kuda aya nu ngabaku. Nyaeta bujangna budak ngora anu siga kolot. Pangawakanana cengkrang, namina Boncel. Dina hiji poe pasosore, saenggeus si Boncel nenden sundung, karak pisan datang tas ngarit, ujug-ujug haok bae dicarekan ku dununganana, sarta teu anta parah krewok ceulina digoengkeun, tuluy dikusrukeun ka jero gedogan. Enyo kusia, nah eta rarapen ngabayak diantep bae. Nah eta nu nguyumbang teu diberesihan. Aduh sia, henteu tulaten kana ingon-ingon. Kumaha lamun eta kuda gering, rek dikumahakeun ku sia. Tara apik, tara ngagugu kana parentah dunungan. Teu acan bae juragan, kapan abdi teh nembe dongkap pisan mentas ngarit. Wah, ngalawan sia kadunungan teh. Kalah kahakan bae, ari gawe goreng, sia moal dibere nyatu ku aing. Unggal sore unggal isuk oge disapuan ku abdi.
Ayeuna bade dibersihan, tong make nyarekan. Ah, sia malin ngahaja bae sina bala ngarah kuda aing paeh. Ame sian teu ngarit, budak ngadul sia. Bari ngomong kitu teh, cukok najong kana bobokong si Boncel. Atuh si Boncel nepi ka ti jolongjong meh ti kusruk kana tataban. Poe eta Boncel henteu meunang timbal. Atuh nongkrong teu barang dahar nepi ka isuk deui. Diparak jeung disiksa kitu teh kudununganana teu sirikna unggal poe, tapi lain kulantaran goreng pagawean. Ieu mah kusabab beungisna nu jadi dunungan bae. Pedah tadina aya pasendatan jeung bapakna alatan hutang. Cag. Nah, sabada hidup tadi ngabandungan novel anu judulna Dalam Boncel, pek ayeuna regepkeun ku hidup padaran ngeunaan novel. Novel asalna tina basa Latin novellus, asal kecapna novus nu hartina anyar. Istilah novel asup kana basa Inggris dina abad ke-16 tina kecap novela basa Itali. Nah, novel dina kasusastraan Sunda mah mangrupa pangaruh tina sastra Walanda. Kukituna aya nu nyebutkeun yen novel mangrupa karangan karya sampeuran. Jadi kaasup kana karya sastra anyar atawa sastra modern. Novel dina kasusastraan Sunda hartina sarua jeung roman, nyaeta carita fiksi dina wangun prosa nu ukuranana panjang. Jadi leuwih panjang tibatan carita pondok atawa carpon. Aya galur, palaku, jeung watekna nu ngagambarkeun kanyataan hirup manusia dina tempat jeung waktu anu tangtu. Samemeh novel dipikawanoh dina kasusastraan Sunda geus ti heula aya wawacan, nyaeta carita panjang nu ngalalakon. Ngan ditulisna dina wangun ugeran atawa puisi, nyaeta mangrupa pupuh. Dina tahun 1814 novel munggaran dina basa Sunda medal, nyaeta judulna Baruang Kanu Ngarora karangan Deka Ardiwinata. Saenggeus Baruang Kanu Ngarora medal novel-novel anu sejena, umpamana wae Agan Permas karangan Yohana di tahun 1828, Siti Rayati karangan Muhammad Sanusi di tahun 1827, Mantri Jero jeung Pangeran Kornel karangan R. Memed Sastra Hadi Prawira di tahun 1830. Kusabab novel kaasup kana karya sastra, tangtu novel oge mibanda unsur-unsur pangwangunna sarua saperti carpon. Nah, unsur-unsur novel atawa unsur-unsur intrinsikna salah sahijina nyaeta anu kahiji aya tema atawa jejer mangrupakeun ide pokok hiji carita atawa jejer anu dijadikeun pokok carita dina eta novel. Nu kadua aya anu disebut palaku. Palaku biasana dibagi jadi 3, aya palaku utama atawa protagonis, aya palaku anu jadi lawanna nyaeta antagonis, oge aya palaku tambahan pikeun ngahirupkeun carita. Biasana panengah di antara protagonis jeung antagonis. Nah, kusabab carita na panjang tea, biasana palaku dina novel leuwih ti 10. Nah, unsur anu katilu nyaeta latar atawa setting. Latar atawa setting nyaeta tempat lumangsungna carita, jeung waktu lumangsungna carita oge suasana nu aya dina carita. Nu kaopat nyaeta aya galur atawa plot. Galur atawa plot nyaeta runtuyan kajadian anu ngawangun hiji carita. Galur biasana dibagi jadi 3, nyaeta aya galur maju, maksudna kajadian anu runtuyanana saluyu jeung urutan waktu, timimiti nepi ka pamustungan teh merele. Jadi nyaritakeun carita timimiti nepi ka pamustungan atawa pamungkas. Nu kadua aya galur mundur, nyaeta kajadian anu runtuyanana teu saluyu jeung urutan waktu kajadian atawa carita. Biasana dimimitian ti kajadian pamungkas terus diteruskan kana kajadian munggaran. Galur mundur biasana disebut oge galur flashback. Nu katilu aya nu disebut galur bobok tengah. Bobok tengah ieu biasana caritana ujug-ujug kana tengah carita. Dituluykeun kana bagian bubuka terus dipungkas ku kajadian anu pamungkas. Biasana galur umumna diwangun ku sababaraha bagian.
Anu kahiji nyaeta aya bagian bubuka. Bagian bubuka mangrupakeun bagian lukisan waktu, tempat, atawa kajadian anu mangrupa munggaran carita. Nu kadua nyaeta midangkeun pasualan. Midangkeun pasualan bagian ieu biasana nyaritakeun pasualan anu keur disanghareupan ku para palaku carita. Nu katilu nyaeta masalah muncer atawa klimaks. Di dieu nyaritakeun masalah anu keur meumeujeunna harengheng. Nah, terus aya pasoalan anu bisa diungkulan atawa anti klimaks. Biasana pasoalan geus bisa diungkulan jeung kahariwang mimiti ngurangan. Alur anu pamungkas nyaeta pungkasan carita atawa denouement. Di dieu maksudna pasoalan geus kapanggih jalan kaluarna. Unsur anu kalima amanat nyaeta pesen atawa nasehat nu rek ditepikeun ku pangarang ngaliwatan hiji carita. Nah, unsur anu kagenep atau anu pamungkas nyaeta puser implengan pangarang atau anu disebut point of view nyaeta cara pangarang nyaritakeun hiji carita. Biasana digunakeun caturan jalma kahiji atawa caturan jalma katilu. Caturan jalma kahiji atawa sudut pandang orang pertama nyaeta pangarang seolah-olah palaku utama. Nah, pangarang nyaritakeun palaku ngagunakeun kecap sulur kuring. Kadua nyaeta caturan jalma katilu, pangarang nyaritakeun palaku ku cara nyebutkeun ngaran palakuna. Nah, dumasar eusina jeung palakuna nopel dipasing-pasing jadi nu kahiji nyaeta nopel barudak. Nopel barudak nyaeta nopel anu diajangkeun pikeun bacaeun barudak. Biasana masalah jeung palakuna raket patalina jeung kahirupan barudak. Contona Budak Teuneung karangan Samsudi, Si Paser karangan Tatang Sumarsono, jeung Guha Karang Legok Pari karangan Hidayat Susanto. Nu kadua nopel rumaja. Nopel rumaja nyaeta nopel anu palakuna para rumaja tur eusina nyaritakeun masalah-masalah rumaja. Contona nyaeta Cinta Pabeulit karangan Edi D. Iskandar. Nu katilu nopel dewasa. Nopel dewasa nyaeta nopel anu eusina nyaritakeun masalah-masalah jalma anu geus dewasa atawa anu sawawa. Contona Rusiah Nu Goreng Patut Benang Yuhana jeung Sukria. Dumasar kana jejerna nopel Sunda bisa dipasing-pasing. Jadi nu kahiji aya nopel Silih Asih. Nopel Silih Asih nyaeta nopel anu eusina nyaritakeun silih pikanyaah antara palaku utamana. Contona nopel Lain Eta karangan Muhammad Amri. Nu kadua aya nopel Kulawarga. Nopel Kulawarga nyaeta nopel anu eusina nyaritakeun masalah kulawarga palaku utamana. Contona Pipisahan karangan RAF. Nu katilu aya nopel sosial. Nopel sosial nyaeta nopel anu eusina nyoko kana masalah sosial. Palaku bisa jadi mangrupa subyek, korban atawa saksi eta kaayaan. Contona Lembur Singkur karangan Abdullah Mustafa. Nu kaopat aya nopel misteri. Nopel misteri nyaeta nopel anu eusina nyaritakeun hal-hal anu ngandung rusiah. Upamana bae nyaritakeun neangan palaku Rajapati atawa palaku kajahatan sejenna. Contona Lalir Bodas karangan Sambas jeung Susangka. Nu kalima nopel sajarah. Nopel sajarah nyaeta nopel anu eusina ngandung unsur-unsur sajarah. Boh palaku utamana boh kajadianana nyokok kana sajarah. Contona nopel Pangeran Cornel karangan R. Memed Sastra Hadi Prawira. Nu pamungkas aya nopel jiwa. Nopel jiwa nyaeta nopel anu eusina nyaritakeun hal-hal anu patalina jeung jiwa palaku utamana. Contona Arca karangan Ningrum Julaiha. Nah, tadi Hidep Ngebandungan nopel Dalem Boncel karangan Ki Umbara. Numutkeun hidep dumasar eusi jeung palakuna kira-kira nopel Dalem Boncel kaasup kana nopel naon? Ya, leres. Nopel Dalem Boncel kaasup kana nopel dewasa. Jadi nyaritakeun masalah-masalah jalma anu geus dewasa. Nah, kumaha dumasar kana jejerna kaasup kana nopel naon? Nopel Dalem Boncel teh. Nah, rupina
Ayeuna pedaran ngeunaan novel dicekapkeun deui ka dieu mugia ieu seueur manfaatna kanggo urang sadayana. Hatur nuhun kana perhatosanana. Hapunten bilih aya kalepatan. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.